Astagfirullahaladzim, manehna naon gawe atuh? Ih, Akang, geus balik deui kan? Nya atuh, yo moti isuk ka salaki balik gawe teh. Hayuh we ngome HP bisi bareuh taleungeun malah maneh teh ngome HP wae teh. Ih, ngomong HP tepugu. Iya si emak cenah nanyakeun boga beas henteu. Cenah kitu sugan merek-merek atuh. Alasan wae, ye salaki balik gawe teh ye alukanan menyen kopi naon atuh jung ka cicing wae pamajikan teh. Korek gejol nyin kopi. Ari Akang menang duit tuh balik gawe teh. Ari manehna kana duit pemeni ribut. Yo. Hehehe, nya. Ai kana duit na maneh teh meni ribut. Buat kan nyen kopi. Heug atuh dipangieunkeun. Ulah ngegas wae ka pamajikan teh. Teh abong teu ngahakan bangku sakola ditah nyen kopi wae ka salaki teh meni kos kitu. Buat nyen kopi doraka maneh teh ka salaki teh. Muhun. Kade kopina tong amis teuing, kopi pahit akang mah. Nya Akang. Arek masalah kita disugemakeun ieu mah kalaka pireweleun datang ka imah. Kitu ai keur boga duit teh ka pamajikan teh geus sasampa ngajajah deui dasar. Kade akang hayang ieu deui naon teh ngaranna teh goreng pisang. Ih, goreng pisang deui teu boga cauna oge. Goreng boleh doe nya. Ieu mah boleh salaki hayang cau, hayang pisang ka boleh. Kada maneh lah, asal ngeunah. Ieu teh hayang kopi geus hayang pisang deui. Kaos mere duitna gede wae. Malah kade bolehna make tarigunya. Singeunah. Ai keur boga duit teh segala hayu we hayang dijieun, tapi mun keur teu boga duit nyepod we di pojok pantok ti karunyaeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang tos balik deui. Ye, hayang kopi Kang. Ayeuna mah aya goreng cau jeung kopi mantap. Goreng cau, kopi. Lah, ulah malah geus hargana. Ih, geuning tumben teu hayang kopi jeung goreng cau. Akang menang duit teu? Malah nanyakeun duit. Malah anya sih geus acan. Nyeseh. Ya acan atuh. Siga nama ya tentang duit ya teh. Jadi loba kan itu kan dia ngomong teh. Acannya jika tuh akang lagi heula karunya ka manehna pan capek digawe keku akang dibantu anak ieu bagian nyeuseuk. Akang lagi heula nya malahnya. Oh heueuh atuh Jung ai hayang nyeseh mah nganya mun geus nyeseh beres gegero sesapu ngepel nya. Pasti ieu teh mawa duit jadi aya we alasan anak teh ieu teh. Langsung gegerohnya. Lah, gegero. Akang teh daekan pan karunya ka pamajikannya. He, Kang, teh heula. Ai Akang tos balik gawe teh mana duitna? Kapan? Can setor ka abi teh. Pandek gegeroh jeung nyeuseuf atuh malah tenang we. Kakek dibikeun.